Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampangkeun Cungkuring Pun Noval Muhammad Safari, Wakil TSD Salman Al-Farisi Bandung. Nyelengat ieu baris ngagalindengkeun salah sieun lagu anu judulna Rangkulan Salira. Dulejeung ngadangkeun. Rangkulan salira masih raos pagena eselesotna sugan teh tangkepna anjeun nu pinurasa kangen. Aya asih sapengkeun borotos maca ieu diri mika cinta sa kurnu tipika hoyong rasan di tedunan anjeun mengkolkeun asih kadeun ikhlas memang ikhlas ridho tengah jodoh nah ieu kasalira diri memang nyeri berat pikeun nampi angin tengkeurah gurat nangurang Papi